Sampurasun kasang rumuhun kabatara kabatari. Sampurasun kakaluhun nu gagegel babakan Siliwangi, Pak. Oke. Ragragun kanyaan pikul-kuling sararea dina raraga ngaekspresikeun diri cobi tilik sing sidik geleberna bendera merah putih anu sakuduna pereumna getih urang anu sakuduna bodasna tulang urang ayo para seniman seniwati urang sejagoan urang sejanuan sanggar oasin anu cenah ceuk wacana rek dipugar anu cenah ceuk wacana susukan belah itu Sip, nuhun Kang. Kiwari geus endah tumanin kapara karuhun anu gagal babakan di Siliwangi
Tuyul di Kawean, di Wetan jeung di Kulon. Rojong kuring sabaraha kanca di dunia hotel anu dicita-citakeun. Sangkan tempat anu salila ieu jadi wadah teu paduli maneh pelukis, teu paduli maneh penyair, teu paduli maneh penari, maneh seniman, maneh nayaga. Urang ngahiji, urang sabendera merah putih satanah air. Sanggar olah seni anu ceuk wacana rek dipugar ku pamarentah. Urang rojong kapaya kaluhur Raja Kuring mudah-mudahan tiasa katampi. Puhun sampun kamahagung kabungan kunang payakun dekades Prabu Melar. Eta dua sigi tahun orang Madura, eta deui Kalimantan. Oke Kalimantan. Di langit pating kaluti, di bumi pating kuisi kubelit di alam lagi. Jadi nomor kedua aku tidak mampu lagi.